Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyangakeun siron jelema gaya biasana Bapak Ka Sukarna. Kemari teh kanca parantos dugi ka sanggeus ngadongeng kitu teh pok we nyepon ngomong nutupkeun carita anana. Ah dugi ka dinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Kumaha Kang, hilap deui ka waktu harita teh hatanapi atos emut. Jek nyepon nutup cerita anak-anak. Ngadengi dongeng nyepon. Sirod gugode gue bari nutup kabojona. Rai. Cipanon sirod ngembeng. Tina bakating handeul. Serta ras manehna inget. Kana impian manehna. Yen kungsi dipaok baju. Serta ku guru napisan. Harita teh dimaknaan. Malah guru napisan. Harita kungsi nyusul. Kupelengan. Noong kayaan bojona sirod. Anu omongan guru nate teu beda jeung dongeng epon. Aturi we. Cipanon sirod harita teh ngalamere. Kang sirod. Tos emut deh. Sabadana tarung. Tarung Bah Jamil teh. Teras sare tarung abdi. Cek nyepon nanya deh. Berita boleh dumareuda. Tina bakating kuatir. Neuleuh salah kina rembay Cipanon. Sajongjongan mah si Rod teh dilemek teu nyarek. Manehna geus ngartieun yen dina waktu harita aya nu nyamar mangrupakeun manehna. Sabab yakin manehna mah harita teh keur aya di masjid teu init ka lemburna. Kang, si Rod. Kunaon Akang teh atuh? Mata kabingungkeun abdi. Kunaon Kang, kunaon? Cek nyepon nanya deui. Nyepon. Nasib Akang ayeuna teh memang keur nalangsa. Lantaran datang ka dieu teh disampakeun anu aheng. Atuh Akang teh hanyelu, haneuh teh hinggana. Ari ras. Ku nasib nu jadi pamajikan geus katipu ku batur kasulap pangaruh setan. Dah bieu teh Nyai tos wakca ka ayah diri Nyai waktos bieu didongengkeun. Ayeuna mah kantun Akang rek nyaritakeun lalakon. Waktu dina hiji peuting Akang teh ngimpi teu ngeunah make kapalingan baju sagala. Tapi eta impian teh keukeuh we mani ebre. Jeung kana hate sumeblak pisan. Atuh Akang teh teras we. Cicing di masjid sabadan salat sunat teh. Teras guru Akang sumping nyampeurkeun.
sarta harita teh nahros. Wah kang teh diterangkeun yen bieu teh tas ngimpi. Sareng emut bae ka bojo malah kang teh yang balik dan ku guru teh dicarek. Teras anjeunna teh. Leleng ngalongok nempok ka dieu. Reh Nyai sareng Bumala harita teh katinggal cenah keur mariksa panto. Sarta terus ngarobrol nyang hareup kana gupikan. Malah guru teh ngalarang engkang teu meunang ka lembur nulilana 3 taun. Ngarang ke bisa bukti aya kejadian naon. Ayeuna geus cunduk kana waktu geus datang kana mangsana. Rusia kudu kaboker. Orang teh geus aya makhluk anu kumaha cilimit. Wani mondokan ka Nyai anu yakin boga salaki. Sarta salakina heuweuh. Tapi terus bae nyorang nu dilarang ku aturan boh agama atau dari gama. Kulantaran eta pisan, akang teh teu wani nyambat ka budak anu nyampeurkeun. Sabab beda kana hate. Yang beda karena rasana. Akang enak mengerti. Pang nak guru akang ngalarang teh. Ngalarang harita teh ulah balik. Sebab ngarah bisa terang. Ulah budak kecampuran. Gitu tah ngerti bernyepon. Cek siron bari neuteup ka bojona. Tugoak we. Nyepon teh jurik ngading diut. Mata khawatir. Bareng. Ngadenge dongeng si Rod teh. Sarta ngajenggutan buuk tina bakat tingku keheul. Jeung ngarasaeun haneul we boga panon mata peda. Atuh bari ngading dieu teh manehna oge sasambat mata khawatir. Beuti nu maksudnya. Abdi teh. Bodoh. Para teuing panon teh siga mata peda. Punceling tapi teu awas. Awas anu nyulap ka abdi. Gusti. Abdi lantaran kunteu terang. Yeuna datang teh makhluk. Tapi lais nu dipuja. Teh kan sirot saki abdi. Siapa makhluk anu sanes anu hianat ka abdi. Tapi sanes abdi bae. Sanes abdi bae anu harita nyaksian. Sanes pun biang oge. Ayeuna harita teh ninggal. Sanes ngobrol sagala. Tapi tentela terlepas. Ayeuna teh jalmi teh sirot. Jadi itu dari kang kami. Tak mana nanti nyebat si Rod. Malah abah Jamil. Abah Jamil lagi. Anu kacelung sepuh luhung. Hari itu tu nyebat na si Rod. Gini apa tete. Rupa. Orang sekarupi tingkah laku na oge. Tebentan we. Tiakang. Ini ayah na jenis na kang si Rod. Mana saya suping kamu teh gini api lain. Mari saur aja nama. Abdi teh nggak suka tipu. Naik bebarengan. Sare, kamu nggak mau si Rod. Mesti. Kuma Abdi. Mana anu leres ya teh. Mesti. Cek nyepon. Perigebel gue nyu kana kasur. Sarta cerik ngabangingik. Ningali kita mah. Si Rod oge ngalimba. Tekawawa. Ngadenge. Nah nyepon anu sasamat gitu. Sabab maneh nage sono. Ari ningali bojo mah. Ngancan kaharti we. Kudukumaha hukum na. Mun pamajikan kaganggu kulalaki anu sejen. Malah boga anak pisan. Naha manehna teh kumaha
terus nah menang sare bareng atau kudu kumaha. Si Rojen ngartiin atau pokoknya mana yang ngomong. Dedeh teuingnya pohon. Geusnya. Geus. Omat ulah jerik. Eta teh. Dipahing. Ku Gusti. Lamun eukeur susah mah lain jerik ngabangingik. Tapi urang teh. Kudu gancang nanada kanu kawasa. Sarta teangan akalna. Sangkan bisa gancang lubar. Tina kasusah urang. Aina mah geus bae. Da puguh kieu buktina ku urang teh geus kasorang. Jadi mun tetela salah, moal beunang dibalikan deui. Malah urang teh kudu ngarti. Ieu teh hiji dodoja. Ngadoja ka iman urang. Naha kuat nanti meunang papasten pangeran anu teu disangka-sangka. Tapi nu penting keur urang mah. Nah urang teh bisa terusah laki rami urang. Lamun si bojo geus kaganggu ku lalaki anu sejen. Atawa kudu kumaha tah. Tah eta tah anu dipikiran ku akang mah. Jadi ayeuna mah kieu we. Anu dimaksud ku akang. Urang teh ulah ngahiji sare bareng. Dir biasa. Numatak pikeun akang mah sadajan duriat gede muarek ngalanggar hukum. Ayeuna teh kudu tatanya kumaha bae. Alusna pikeun laki rabi urang. Sangkan keur urang salamet ti lahir tepi ka batin. Cing, kumaha nya epon? Sapa manggih henteu jeung kahayang akang? Ceuk sirot nutup cerita anana. Atuh kulisiknya epon terusnya manehna cengkat. Red ngareret ka Sirod. Breh cipanona ramisak. Lungkrah dina pipina. Urut bieu nyuuh tea bukna oge. Rapet ngahiji jeung cipanona. Narape dina pipi. Atuh Sirod teh watireun. Manehna ge terus we neuteup bari neurian ciduhna. Ari nya epon bok ngomong ampir-ampiran teu laju ngomongna teh lalaunan. Iringan bae. Iringan bae abdi mah Kang Sirot. Gauk nyepon teh ceurik. Tina bakating haneul. Moal bisa sare bareng. Sabab Sirot teh. Rek tatanya kudu kumaha alusna lamun kajadian kitu. Jep maranehna jarempe. Taya nu ngomong deui. Nganu kadenge teh nyepon ceurikna teu daek repeh. Aring diut cara budak we sakapeung mah sisimekeun. Bari nyuuh deui we kana tumpukan bantalna. Ari Sirod masih diuk bari teu oleh ngalamun mikir saning ari. Keur kitu teu kanyahoan jol ibu ramana nyepon. Harita balik ti sawah. Atu barang diburuan manehna wani olohok. Silih teuteup jeng bojona sapedah aya nu ceurik siga nu manggih ka nyeri da mani aeuk-aeukan leuwih-leuwih batan budak anu tas diteungeulan. Abahna tah sahanya nu ceurik teh ceuk bumala siga nu heraneun pisan. Sadeuh ya tuh aya lain anak urang mah ngan kunaon manehna teh nya bet kitu moal kitu. Dihiruyan di kujang kamin. Jawab pada Suki. Bari neutep ka bojona. Dimana bisa ngahiruyan anak? Apa ngeuna oge? Geus teu bisa meta. Sumuhun ngahiruyan teh. Atuh lain ku leungeun wae. Apa najan ku kecap oge? Bisa wae. Ada anak urang ieu. Naon salah nak. Urang sampeurkeun we beritanya sakalian. Ceuk pada Suki beri terus we unggah ka tepas sarta leumpang rek nyampeurkeun anu ceurik. Ari pamijikanana mah nuturkeun ti paneuri. Barang lol ka jero kamar. Pada Suki ngagebeg lantaran aya Sirod.
sarta blewe anak teh jerik bari nyuu kana anggal. Atu pada suki teh reuas. Ganjang harita teh nanya bari neuteup ka Sirod. Jang Sirod. Ira datang dan aki. Cek pada suki bari toleh neuteup. Name abah. Jawab Sirod bari cengkat, jung manehna nangtung sarta selono munjungan kami tohana. Geus kitu cong deui. Kami toha awewe. Ari geus beres gek manehna diuk deui dina urut tadi. Saeunggeus Sirod diuk deui gek mitohna ge diuk dina hiji bangku panjang anu aya di sisi bilik. Bari neuteup ka Nyi Epon anu tetep we nyuuh. Sanajan datang kolotna ge manehna teu rek cengkat. Ari indungna Nyi Epon gek we diuk ngareneng pisan jeung bapana Nyi Epon. Kunaon? Ujang, Nyi Epon tebet ceurik geuning. Ceuk pada suki nanya deui ka Sirod. Sirod teh tetarang ge darak-dak we. Kumanehna dilalakonkeun, didongengkeun. Taya nu kaliwat. Timimiti ngantunkeun bojo tapi ka waktu harita. Sarta panungtunganana Sirod nyarita kieu. Tah kitu abah. Anu ngajantenkeun pun bojo nangis teh. Ya kumargi abdi teh terumaos. Terumaos dongkap ka dieu. Ari dongkap deui tos nyampak budak lalaki. Anu rupina nya dugul, nya tanpa daksa. Deungeuna teu ramuan. Ceuk Sirod bari neuteup kami tohana. Ari nu gelut jeung Kamin sarta jeung Abah Jamil na saha atuh? Da loba nu nyaraksian harita teh. Da warauheun Ujang sarere oge, nya eta Ujang. Ceuk pada suki ngahuleng. Nya mangga wae bari disebatkeun abdi oge. Nanging da yakin sanes abdi. Tak dasar ieu pisan anu ngajantenkeun abdi mikir kumaha akalna teh. Nu mawi bade tataros heula oge. Tah, sakantenan we supados abah sareng emak uninga. Sanos abdi dongkap nanging da moal wae kasare sagebrug heula. Engke bade milarian carana heula supados teu janten kalepatan keur abdi sareng Nyi Epon nurutkeun hukum. Jawab Sirod bari neuteup kami tohana. Nya. Epek bae atuh. Sirod. Kumaha we beresna? Tapi ari anak mah kudu gering mah. Salah deui. Nu mata ulah digeringan. Sabab ceuk pikeun mama, kesalahan pamajikan teh. Lamun teh mah nya salah. Kamu deui, lamun katipu mah ulah dihukum teh anu lamahna. Tapi anu kuat na nyeun kaonaran anu kudu dihukum mah Jang Sirod. Ceuk indung Nyi Epon bari neuteup. Leres, leres kitu mah. Mali da abdi oge kitu emutan teh. Nu mawi da teh geuneuk maleumeukna sanaos aya kajantanan anu sakieu hebatna oge. Tak ieu mah kanggo ngahindarkeun pacengkadan urang. Teu aya deui akalna teh iwati urang kedah ngaping diri urang. Ku jalan ulah ngahiji heula. Nya maksana mah supados urang teu apes utamina kamu diri abdi. Jawab Sirod bari terus we ngareret ka pamajikanana. Jadi rek sare di mana atuh Sirod teh? Ceuk pada suki bari neuteup. Abdi mah bade sare di dieu we, Bah. Di tepas hareup. Sareng kapayun mah bade maluruh ka Bah Jamil, sareng nya bade diajak badanten we. Nya syukur atuh ari kitu mah. Ceuk pada suki, bari terus ngahudangkeun Nyi Epon anu keur ceurik sarta dituntun ka imah. Thank you.
Kanjana ngusadayana sanajan disumpat-sumput teburung we ka nyahoan yen siro teh geus balik atuh juljol jalma-jalma anu harita nepungan ngabagiakeun sirod anu kakarapisan datang tas ngulik elmu panemu pikeun ngajaga dirina sangkan ulah tigujubar kana jurang kagoreng patutan ngan anu henteu nepungan bisa dicirikeun pisan Bah Jamil jeung baturna atuh sararea oge pada nyangka aya pasal pangna Bah Jamil teu datang nepungan sirod teh meureun hayang dipikolot ku nu ngora disampeurkeun mata karita sirod ngahajakeun datang ngalongok Bah Jamil dina waktu anu salse kabeneran hiji waktu sirod teu narima semah nu ngalongok ka manehna atuh terus wae indit rek nepungan Bah Jamil barang nepi ka imahna kasampak eukeur ngariung dariuk ditepas hareup kabehanana ge aya kawas nu keur ngalobrol da mani parogot pisan katinggal ti kajauhan teh. Punten Bah Jamil. Teuk sirod barang manehna tepi ka dinya. Weh. Kuning ilang sirod. Ira datang teh. Kamari ieu cenahnya. Teuk Bah Jamil bari ngareret. Sumuhun Bah. Namung abdi teh teu tiasa ngadeuhusan ka dieu waktu sarita mah margi jual-jual we anu nepangan ka abdi. Tah me salse ayeuna abdi teh Bah. Ceuk sirod bari cong we ngajak sasalaman ka Bah Jamil. Sanggeus beres jeung Bah Jamil kakar ngajak sasalaman ka nu sejena. Oh ngadenge, dewek oge sirod, silain datang we euy. Tapi nya upareun atuh keur eueuh ilaing dewek minang karitu. Daroba pisan kasusahan, kira suge teh. Atuh ari teu mangi kasusah mah. Nya sadang we ilaing anu datang ka dieu. Ceuk Bah Jamil bari mesem. Nah, laras Abah. Numawi abdi ayeuna dongkap ka dieu. Ieu teh tawis abdi mikolot sareng bari ngaturkeun nuhun ka Abah. Nutos karidiweuh kupun bojo kupun anak sareng ku kulawarga abdi sadayana tah kitu Abah pang abdi dongkap ka dieu teh ceuk sirod bari neuteup ka Bah Jamil kurewe ilain buka pikiran kitu mah sirod rasa nyana atuh kokolot di dieu mah ngan dewek sorangan jadi saguna we dihargaan kunu ngarora teh bebek ditu tuh bek duk atuh kadinya umbainya teu disamakan oge yang paling-paling dicocok lah ku cocopet dah hayang mun barang akan lamun nyocok teh mah ceuk Bah Jamil bari imut emang enggak Bah nuhun jawab sirod bari gek we diuk ngarendeng jeung tihul nyang hareup ka Bah Jamil anu ngarendeng jeung kewen sarta jang kamin. Nah, sirod, pinter mana emak, oi. Si kewen bari merong ka sirod, anu harita kakara diuk. Sarta pok, neruskeun omongan anak. Inji waktu, geus mengkoran guru dewek, tapi kadieuteuk na tuh. Hari ayeuna terus nganuhunkeun ka guru dewek teh, kana jasa-jasa anak. Yen geus nyusahkeun, ka anak bojo si lain. Kang kewen, dah kuring mah teu masa geus ngarengkodan ka Bah Jamil malah da tepung oge kakara ayeuna jawab sirod bari melong deui wah jadi anu diajak tarung ku dewek teh saha atuh euy ari lain iraing mah ceuk Abah Jamil mani ngorejat ngarengge kitu teh ih duka Bah. Ngan anu tetela, da abdi mah teu terang, Bah. Abah tarung sareng abdi. Malah terus terang, we. Abdi mah da tepang ge henteu. Nembe ayeuna, bujang-bujang kana tarung. Yeh. Bohong, si Esrod. Ada sih yang dibalas, berinya. Terus we api-api teu nyaho. Nah, panon dewek teh, geus amur. Pinter sih ya. Akal bulus dilihat teh. Cek kewen ngua pisan kasih rod teh.
Iya, kawan. Kuring tes beki kolot ayeuna teh. Jeung kuring beki nambahan pengalaman lantaran geus boga anak pamajikan. Cing lah ayeuna mah ulah disaruhakeun jeung waktu nu geus kaliwat. Ayulah urang ngadongeng sacara kolot. Lain ngadongeng cara budak. Cek sirot bari neuteup ka kewen. Yeh. Kari-kari datang nyaba jadi wanian ilang tehnya. Naon ari ngadongeng sacara kolot teh? Ya? Ari ngadongeng sacara budak kumaha? Cek kewen kawas nu teu ngeunaheun dijawab kitu ku sirot teh. Ari nu disebut kolot teh kahiji panjang umurna, kadua loba elmuna, sabab loba pangalamanana nu kalakonan. Kumanehna. Tapi lamun aya kolot anu kakurangan ilmu eta mah nu kurung batok. Atawa lamun ngobrol sok ngobrolkeun cara budak. Saperti Kang Kewen we geuning. Dina ngomongna teh teu beda we omongan budak. Sabab ari ngomong budak mah asal bisa ngecap we teu dipikir akibatna. Nah anu dikecapkeunna teh bisa nimbulkeun kumaha? Nah goreng, nah hade akibatna teh. Eta kecap teh. Tah, kecap-kecap anjeun mah. Kitu tah kewen kawas budak. Tepupugo, kuring datang ka dieu arek ngajak. Karena kahadean. Ari anjeun, nyang hareupanana ku kagoreng patutan. Jawab si Rod teuleum-euleum. Yeh, ngarti. Ngarti engke si Rod. Siat teh yang alus deh jeung Mbah Jamil. Tapi bareto teh geus nyieun ka goreng patutan. Tapi tak ka suku Mbah Jamil teh teu bisa leumpang. Ngeunjang kamin compare deh. Aring geus sarerea tanpa daksa mah. Jo si lain datang ngajak hade. Nih. Was budak kolo leha we sia. Sieun mah sieun we sia. Kuring mah teu sieun kawen. Peh kue anjeun. Rek ngajaga kumaha oge. Da malu empat kuring mah. Tapi kuring teh aya kasieun. Nyaeta sieun salah. Sabab nu ngalakukeun kasalahan eta teh berat nembusna deuleum. Ya ari jang kamin komper. Nangku saha tuh. Ceuk kewen nyeuneu. Ih, nyadu ka teuing. Kuring mah teu nyaos satika oge. Jawab si Rod tenang pisan. Tah nya. Eta ngaku sakitu saksina loba teh. Aing kan tuh sieun ku salah. Ada memang mana mah disuruh bahasa salah. Pintar sih ya. Ya dia jangan bulat beli cerita. Cek kewen nyeuneu. Ya, kewen. Mana kudu jempe euy. Ulah, sarangat sorong tepugu. Bisi cilaka ku pula sorangan. Lamun mana yang gelut jeung si Rod. Bisa dengan jalan sejen. Coba tanyakan kumane kasih Rod. Ayang gelut mana teh? Cik Abah Jamil bari ngaret ka kewen. Ah, gelut hayo abdi mah datu sieun apa? Ah, lamun abah geus bisa leumpang. Lamun jang kamin, leungeun kabeh kalomper. Yang nyaho ya abdi mah. Sugan tepi ka paeh wae. Cik kewen keukeuh we manehna mah galak keneh. Ari, si lain kumajul. Cek Mbah Jamil katihul. Ah, abdi mah tos lemah abah. Sabab pasea teh. Daya untung nak gening. Ku abdi karaos pisan. Ngajalankeun ka goreng patutan teh buahna teh sok goreng. Teu kedah diajar deui da ieu mah. Margi tos karaos kurang sadayana. Jawab tihul bari ngaret ka si Rod. Sarta ngajak imut kawas ngabenerkeun ka si Rod. Wah, robah pikiran si lain mati hul. Ya, pikeun abah murek maksa mirusa kasabaya oge. Sabab geus karasa ku abah sorangan. Geuning ngaripuhkeun ka sarerea. Padahal anu ngalakukeun pagawean mah abah sorangan. Numatak, cih. Ayo jalan keluar si Rod. Keur nyumponan kakeul si Kewen. Cik Abah Jamil bari ngaret ka si Rod.
jantan maksa. Kewen teh bade ngajak tarung ka abdi abah. Jawab si Rod bari neuteup. Benar gitu kewen. Cek Bah Jamil bari neuteup ka kewen. Eh, kitunya kitu. Isuk wani, sore wani abdi mah bah. Jawab kewen bari nyingkirkeun baju. Cacakan bari diuk. Wah, itu gering cerot. Mepek we. Duk cara rumah teu naon-naon. Tapi kahayang abah mah tarung ngadukeun ilmu. Ulah tarung merebutkeun umur. Oh bisi kieu yeuh cara abah. Cek Bah Jamil bari mesem. Mah maksudna abah teh. Cek kewen kawas nu hayang geura-geura gelut we. Ieu aya na kieu yeuh. Abah rek nyadieukeun batunya anu kira-kira segede peureup. Tah. Eta batu remukeun ku dampal leungeun maraneh euy. Lamun maraneh teu bisa ngabencarkeun eta batu percuma rek garulut oge. Moal tepikeun ka paeh. Cek Bah Jamil bari red ka Tihul sarta neruskeun omonganana. Tihul. Nyokot batu euy. Karenya lain cadas. Batu hirup maksud dewet mah. Atuh lewas we. Tihul ke kebon rek neangan batu hirup anu kira segede peureup. Sanggeus manggih balik deui song we dibikeun ka Bah Jamil. Ari geus mikeun batu mah. Tihul teh diuk deui dina urut nanu tadi. Tah, Jeron. Tah, kewen. Tah dulu, ieu teh batunya. Cik. Pek tepak kuduaan sakali cewang. Lamun salah saurang bisa nepak i batu tepi karemuk. Eta anu unggul. Anu teu bisa ngaremukeun i batu. Kudu nyerahnya. Tapi lamun dua nana teu bisa ngaremukeun i batu. Tong hayang garalut teu. Geus we maracul. Ngarah sahuap sakopeun. Tapi lamun dua nana bisa ngaremukeun i batu. Hartina sarua luhurna jeung sarua pangartina. Tah. Lamun kitu kudu jadi batur. Kah cik si lain. Cik Bah Jamil bari melong kadua nana. Kartos abah. Jawab si Rod lentong pisan. Oh, jadi sagupnya ngelakuin gini gitu. Hah, yang si Rod. Cik Bah Jamil nanya deui. Ya, iringan wae abah. Margi da abdi mah tu tatamu ka dieu teh. Kedah ngahargaan ka pribumi. Jawab si Rod bari neuteup ka kewen. Bari si lain kewen. Ah, bujang-bujang nepak batu. Sanajan nepak wajah ge, abdi mah moal mundur. Jawab kewen, tereh geleng. Oh, syukur tuh. Cing, pekta. Batu nata kewen. Pek tepak gerak wilai, sing tapi karemuk. Lamun iwa tu remuk, bikin si Rod, urang niangan deui batu anu sejen. Cek Bah Jamil bari ngasongken eta batu. Kewen ditunda, dina luhureun palupuh. Memang apa? Dek saraksianya, kusaraya, oi. Si Rod, dadakan ya kumanehnya. Nurutkan Bah Jamil, dewek. Kudu tihul nepak. Cek kewen bari singkil. Sarta terus namprakeun dampal deungeuna. Kecerot, kecerot. Kumanehna diciduhan. Mani ngalungkrah dina dampal deungeun teh. Kepoh, kepoh. Eta ciduh nu ngalungkrah dina dampal deungeun teh. Ku kewen ditiupan sababara kali. Terus digesek kana dampal deungeun anu kenca. Geus kitu manehna tangah kaluhur. Bari namprakeun leungeuna. Kawas nukerna nenda. Malah. Bari peureum sagala. Sarea pada melong. Kana polahna kewen. Anu mapatkeun ajian. Menyamkunyem bari peureum. Hatena kabeh dagdigdug. Hayang nyahuan buktina. Nah kewen teh. Bisa ngaremukeun eta batu. Atawa ngan ukur aksi. Kunyam-kunyem. Lir nu gelo. Sabab sidik. Abah Jamil teh. Can ngajarkeun nu kitu mah. Tapi kabeh aya sangka tangtu we. Bah Jamil lamun keur waktu salse mah. Kakewen teh geus ngawarah paragi
nepakan batu ngarah ancur kawas gesik. Salah sangkana tihul kakewen geus bogaeun ajian meraikeun batu. Numatak manehna melong we. Hayangeun gerabreh bukti pangabisa kewen. Kewen teh lila pisan tanggah jeung namprakeun leungeun. Mata kariwang nu ninggal. Bareng geus sajongjongan haok manehna ngagero. Bari jeung ngulangkeun leungeunna arek nepak eta batu. Haap. Ceuk kewen ngagorowok. Gebro. Eta batu teh ditepak ku dampal leungeunna siga anu satakerna. Aduh. Ceuk kewen anu tas ngagorowok nyebut hap teh diganti ku ngagorowok nyebut aduh. Sarta nyekelan leungeunna anu harita nyerieun. Sara terus we. Eta leungeun ku manehna dilamotan dina bakating ku nyeri. Abah Jamil seuri manehna kakak. Neuleuh anak buahna kitu teh. Sabab manehna so aksi panata sagala bisa. Samarukna ari batu teh teu beda ti peuyeum meureun. Sarapok we manehna ngomong. Weh. Nah, seri tewek. Aduh-aduhan. Ngerakun batur. Aduh. Abah. Nyeri, bah. Duh. Tuh. Tuh tiasa ngaremukun abdi mah, bah. Jauh kewek beri nyengir. Nyalah. Gue sebagai kewek. Bang abisah cilai mah. Ngan saukur. Napi kan nyebut nyeri. Saki-oki lumayan ya. Gue sekarasa nyeri. Cek Bah Jamil bari ret ngareret ka Sirod. Terus manehna nyerita deui. Wah, Ci. Ayeuna tinggal Sirod. Cek Bah Jamil bari neuteup ka Sirod anu harita ngahuleng. Sanggeus diparentah kitu, lang bae Sirod mah ngahuleng. Manehna mikir sakeudeung. Mun waktu bareto susah sok nyebut we ngaran tilu kali jadi gagah. Tapi ayeuna mah henteu dari carek ku ajengan. Kituna teh sanggeus nyiatilah lahir, henteu meunang nyambat deui. Tungtungna ras bae inget yen taya deui nu gagah angin Gusti Allah bae. Malah nu kagungan gagah. Ras deui manehna inget nami-nami nu kagungan bumi langit jeung eusina. Atuh. Teu matak heran, siakna Sirod teh beda. Najan leuleus tapi bedas, najan lemah tapi kuat. Mun geus manehna inget yen teu daya teu upaya. Ningali Sirod ngahuleng siga nu teu wani nepak kana eta batu. Atuh kewen keuheuleun, najan manehna teu bisa. Sarta pok deui nyarita malah jeung nyentak sagala. Cenah, naon ngahuleng bae? Menang licik lain nya, dewek geus nepak batu. Tapi kenyang ngiri bakat ku nyeri. Najan teu peraya oge. Dewek ngerasa nyeri. Nah ilang mung nepak. Sian nyeri cara dewek. Cek si kewen tipe polotot. Ditanya gitu ku kewen. Si Rod masih kencang ngejawab. Ngan ukur ngareret we. Hatena teh beuki bingung. Lantaran maneh nanyaho. Leungeun jeung batu teh. Beda lain banding mun diadu. Atuh pok maneh na ngomong. Nembalan heula ka kewen. Kewen, lain kuring mung nepak, komodoi sian nyeri, daya tamah, tepisan-pisan. Ngan anu jadi hate teh, urang kudu nyaho ilmu, jeng urang kudu ngalaman, tina hal nepakan batu. Sangkan batu jadi perai, ditenggel kudam palengen. Eta teh asa minculak, henteu kabariku akal. Sabab panlengen urang mah hipu, ari batu teas pisan. Tang tu we lamun dipaksa teh. Moal beda ti Andika. Ngagorowok nyeri leungeun. Sarta nyengir, mata kuatir. Bari jeung rembaci panon. Atuh mun kuring nepak oge nya moal beda we ti Andika. Numata kuring teh bingung. Ayeuna mah rek nyarita we. Yen kuring oge teu sanggup bisa nepak eta batu tepi ka peurai pisan. Tarima we kewen. Kuring oge sarua we cara Andika teu mampu. Jadi urang teh satatanya. Ceuk Sirod bari ngareret ka Bah Jamil.
Hah, licik sa Sirod. Nanti mana embung, aku udah napak dulu. Maknya yang nyeri si hantu. Hayo tepak, buru-buru. Cuk kewen tipe polotot. Aribah Jamil mah mesem we gawe nate. Nah, gatuh kewen. Ari kudu-kudu teing mah. Nganepak na gerek lalaunan, ngarah teu nyerinya. Jawab si Rod, si genugah pisan, nepak batu teh. Ah, gimana? Udah tarik wes ya si Rod. Namun teu tarik, hati-hati sia. Benrong ada ku aing. Kumaha mun make palu kewen. Cek si Rod jadi keheul. Make palu. Nyata tuh we. Make palu mah. Lihat teh bata, nyepeur aing sebelah. Ada aing pan tadi. Make palu tuh henteu. Henteu. Si Rod penok pisan. Nah tuh. Hai. Aing teu make palu si lain. Hayang make palu. Ayak ngalicikan sia. Hayo, tepak sing tarik. Hayo. Cek kewen tu tunjuk kana irungna si Rod. Eh, Rod. Saku mah janji. Kita kudu dilaksanakeun. Kun baik itu kieu nama. Kumang kewe. Cek Bah Jamil kakara ngomong. Ah, kitu Abah nyemangga tu abdi ngiringan we. Sanaos abdi terang, yen batu teh leuwih teuas dibatan leungeun. Janten cek akal mah. Lamun hayang ngarmukeun batu nya kedah ku palu. Namung ayeuna diparentah kudu kudampaleungeun. Nya tutang tu we moal puyar teh Abah. Ngan kanggo abdi mah yakin, sayakin-yakinna. Pikeun abdi teu kaharti kudu bisa muyarkeun batu kudampaleungeun. Tapi da pikeun kagungan mah moal janten kahelokan. Margi anu ngadamelna. Kunu ngadamel nama, tiasa tias janten hipu, anu hipu janten tias. Ku jalaran kitu, kapaksa we, ku abdi teh bade diserenkeun kanu kagunganana. Anu nami-namina sok diamalkeun ku abdi. Mangga. Bandungan ku sadayana. Sanes abdi ujub, Abah. Tobat teu pisan-pisan. Kumargi abdi teh teu kaeng eleh, nya kapaksa we digunakeun. Jawab si Rod, berepeureum rada lila. Atuh sarerea melong, kawas anu hayangeun nyaho, ketakna si Rod. Waktu sarerea melong, brai panon si Rod teh beunta. Sarta teu tatap ka sini. Batu teh ditepak, gebro. Sorana ngagebro, brah we. Palupuh amuradul, sarta batu nage peuyar. Atuh sarerea reuwas. Kewen, nepi ka pias. Bibirna oge ngeleper. Runya renyu rek ceurik. Sieun si Rod terus ngamuk. Hariwang. Hulu manehna ditepak ku leungeun si Rod. Meureun polot teh bucarat bacret. Atuh kewen ngagero minta tulung ka Bah Jamil. Tina bakating ku sieun. Bah, aduh, bah. Bah. Ceuk kewen bari jebeng kaos budak arek ceurik. Aduh kanca cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Dia carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.